Bintang berkilau di langit, menerangi isi bumi. Oh, mama, kau bagai bintang, terangi hidupku dengan kasih sayangmu. Raos lah angin ngadalingding. Aing teu kuat yang seurik kana konten. Mau maskeran teh. Mau maskeran. Arek jadi lutung. Tah, lain teh sapi ya masker ya. Nu zaman kiwari geuning dipake ku awewe. Anu sok kawas. Kulit cak-cak. Nu matak jadi lutung mah yo tah mau lejing rupa majikan dipaling ku kami lah keur molor. Ulah lah badot gini ya. Ya, rek jadi lutung heula. Tah. Da lutung mah hideung. Matak ge hideung ya. Ya hideung lutung disalin lah ya. Coba. Tuh bisa disalin lagi Da lutung mah kudu hideung. Lah. Itu nari deh ya. Jadi lutung. Ada jadi lutung di mana aya lutung bodas da mah kudu hideung. Maskeran lah ya. Apa lutung? Lutung teh nu kawas monyet geuning. Tapi mah warnana hideung. Buntutna panjang. Oh kasep. Buntutna panjang. Rada kasep saeutik tibatan monyet. Kieu lutung. Persis. Lutungna ompong. Lutung mah teu ompongnya. Woh. Buntutan euy. Oh buntutan ya Bu. Ya buntut ya. Ya buntut ya. Tah. Ya buntut aya. Sok kalur tah. Ya buntutan ya. Tah, buntutna. Ya. Dia cat hideung ya, acan ya. Teh, buntutna ditapelkeun deui. Lutung. Kena maskerna. Buntutna kaciri euy. Sok dina tangkal tai badag. Lutung mah. Naik kelah biasana lajimna nu ngaran lutung teh dina tangkal-tangkal anu badag. Jarang nu ulin ka lembur. Iwati lutung kasarung meureun. Ieu mah lutung kasasar yeuh. Da eta nu ngaran lutung mah hirupna teh rombongan, kompian, sabatalion, walabring. Jarang anu misah, jarang. Aya bapana biasana. Aya indungna, aya akina, aya ninina, tah nu ngaran lutung tah. Aya bibina, uakna, alokna aya, pokona mah
tapi kacucut cecet nu kara itu jangkawareng teh aya ngariung ngumpul tah biasana bijilna teh weak kieu geus rada carang cangtihang panon poe geus datang manahna teh rabul celung ka ditu celung ka dieu wah pokona teh kan ngajedog bae pokona kakarang kakarang ngegel tah turikeun heueuh celung ka ditu jeung ka dieu pokona teh kan ngajedog halurui kabehna teh siling congklokeun siling teke siling itu siling wulan solong rengkas pokona mah jararail bae jail tah uli neangan daharun jarang malah mendalaharan kali itu mangan arulin rasep mun ulin teh bahan baren mah anu tekosan mah anu katrik mah anu itu anu pokona mah geus nu ngaran lutung mah lutung ngaranna ge tah lamun datang puting geus sarupna yeuh tereh kana magrib muncul urang mah jam 5-an kakara manahana teh kuntayang dina tangka anu bararadang ngararumpul tangka lewa tangka jati bae tangka mahoni tangka sagala pokona mah bileuweung eta unikna lamun manahana datang lamun datang hujan prug hujan nu itu teh di gunung teh atuh sering hujan atuh mahana teh pucis kabeh borarasu taliris ka hodohon siga anu kena salju pokona mah taliris bae biasana inungna nu sok kuatireun ka anakna atawa ka incuna teh nu matak sok ngomong ka bapana pak yeuh isuk mah cuang nyeun saung yeuh ulah kieu yeuh geuning urang kaharojanan ieu tiris tuh si Ujang kahujanan karunya bisi salesma bisi batuk deui tah angot incu nu pangleutikna anu bungsu aduh oh kitu mah nyongceun saung ari ceuk bapana teh heueuh nya mah isuk mah cuang alah saung terus ari ceuk mamangna yo bener wah di kami loba tihang ari ceuk bibina kami nunangan hateupna nunangan talina ceuk akina siap pokona mah isuk cuang nyeun saung ame urang ulah kahujanan teu kudu alus yang penting ka Iwan cek si monyet teh cek si lutung teh da eta mah isuk datang deui ku beurang kuntayang deui wah kaditu kadieu pokona mah recet we pokona mah ulin deui teu inget ieu kana nyeun saung boro-boro nginget kana saung nu puguh mah ulin eak-eakan anjak-anjakan jeung babaturan jeung sagala jeung dulu orang kabeh akinan disebutan tadi tah nu ngaran lutung mah kitu datang puting hujan deui kitu deui ngomong nyongceun saung nu puguh mah teu kaki wari oge can pernah eueuh meuni aya saung lutung nu puguh mah hayalan bae ta lutung teh ngahayal kabina-bina teuing lutung nu puguh mah eta teh ngalamun hungkul hayang nyieun saung prak mah henteu lutung nu ngaran lutung mah kitu ngaranna ge lutung tah kagegel tah nu matak ulah diturutan lah lutung mah mending keneh lah nurutan anak atulah pokokna mah geus lah pohokeun keluarga lutung mah rek nyeun saung teu daekeun we nyeun saung atuh bucis teh butus deui da isuk mah deui guntayang deui tah lah mending keneh
Gas. Aduh, lutung.